Sabadana harita si Gadung ngagubrag. Badana kabenangan ku panarajang nak si Pohang. Benangan dada jeung puh celitea pikiranen. Si Gadung harita lungleng yantuk nama lesbe si Gadung teh kapiuhan. Si Pohang nyamperkeun ka si Gadung. Asa-asa pikeun si Pohang sabadana deket jeung badan si Gadung kap kalawang we. Badan si Gadung teh harita dibalangkeun ka tengah talaga herang gujubar. Badan si Gadung harita ngagujubar. Ngaralap harita ngaralap ka jero talaga. Jerilat si Pohang harita ngajerilat satu sama lompat tina lureun cai. Si Pohang harita ngagujubar deh. Dalam ka jero cai newak badan si Gadung. Sanggeusna ditewakep kalayang badan si Pohang harita teh kaluar tina jero cai talaga sabari mawa si Gadung harita di pangku. Blesat teh harita lumpat dina luhureun cai, calega harita pancu nangtung dina tempat anu tadi dipake tarung jeung si Gadung. Si Pohang harita lempang ngagandeang. Tina bajuna harita nyurucud cai talaga, tina baju si Gadung oge sarua. Si Gadung rek dipasrahkeun ka Pupuh Lemur talaga herang, cina diganti bajuna lantaran geus base. Harita tuna mah nu kabeunangan ku si Pohang geus cager, lantaran eta cai talaga herang teh geus nyageurkeun kana tatuna si Gadung. Ngan eta teh bakal kajadian cager mun si Pohang boga niat hayang cager ku eta cai talaga. Mun ku si Pohang teu niatan mah sing saha bae ge anu menta dicagerkeun ku cai talaga bakal moal cager da teu niatan ku si Pohang. Kunci talaga herang teh di si Pohang. Aya naon-naon oge kitu kieu, aya nu gering itu ieu ku si Pohang bakal bisa cager. Nyatana diubarana ti ku cai talaga herang. Sanggeusna deukeut ka Pupuh Lembur. Nyatana ka Mang Adud oge Pak RT aya langsung dipasrahkeun sangkan di salinan. Si Pohang mah harita balik deui kana tempat anu tadi. Ngagorowo ka harita teh ngagorowan ka aki runtuk anu masih keneh we harita. Yuk dina tangkal kai. Aki peot ka dieu. Bang cicing wae di dinya ki. Mun nya di dinya teh jago jawara tong nyumput atuh. Si Gadung geus teu inget ti bumi alam. Sok ka dieu mun bener-bener aki hayang tarung jeung kuring mah. Paling geus nyaho aki teh guruna si Landora jeung si Burson. Aki teh rek balas dendam lin. Tong cicing di dinya tuh. Tadi hayang balas dendam mah ka dieu ki. Sok ka dieu. Nah denge kekecapan sambeudel kitu teh si Pohang pudig-dig ambek si kiruntuk teh. Langsung harita cerelat lumpat manehanana teh. Menikeun kangan sakolepat geus aya di hareupeun si Pohang. Celik harita pancuh nangtung. Kitu tuh ki. Ari ngarasa jalu mah kudu wani adu hareupan ulah nyumpo cika bikang bae ki. Anguran mah urang ngopi heula ki yah. Capek tuh da geus kelut bi jeung si Gadung. Jabanding peuting-peuting kieu mah tuh da haneut-haneut bari ngadahar banrek kopi. Aduh ditambah deui ku comro ngeunah lagi lah. Mun bisa mah urang santai we rek tarung nanya kinya. Daud sia babacot daud dah. Eueuh ngopi-ngopi jeung aing mah. Urang tarung langsung lah. Penasaran aing mah hayang ngajajal kana kemampuan ilmu silat sia Pohang. Penasaran mah sok we eta mah kumaha aki lah. Tapi ya kieu kuring rek ngabejaan kaki. Rek ngabejaan daud sia goblok aing mah geus teu kudu bejaan aing mah geus kolot sia. Ye. Nya pan aki teh geus kolot geus butaneuh. Bawa aki teh paeh teh dina peuting ayeuna. Teu apal pan.
Dasya memeh pae. Kuring rek kabejan kaki. Aki teh geus golot, geus butane, wis oge geus bodas kabeh. Kumaha lamun aki babalik pikir ki lah. Babalik pikirnya kinya. Babalik pikir jal-jal mun bener, getol salatna, getol ibadahna. Aing mah teu hayang. Teu hayang babalik pikir aing bang geus kieu pokona mah, geus nyaman kieu. Teu bisa diatur-atur ku batur aing mah. Pokona bahayang ge ya geus kieu. Kirajan aing bakal paeh dina penting aya aja keur bae kumaha aing. Aing mah teu bisa diatur-atur ku batur pokona mah. Teu bahasa babalik pikir teu hayang aing mah. Teu hayang aing mah. Aduh. Bantangul oge aki teh nya heuras teuas ieu mah ye. Nya paduri teuy gaduh ku aing we sia mah. Galager gagatur-gatur ga aing. Sok lah, urang mimitian atuh darungna. Teu loba ngomong jeung aing mah. Bisa teu, ieu peureub teh hayang ngahanca kedah beget siap pohang. Atul magaro atuh ki kalahkeun ka hayang ngahanca. Aki dasar aki pewot botane. Ayolah, urang mimitian darungna pohang. Tong loba babacot jeung aing lah sok. Ragata kiruntuk harita ngawateug jurus runtuk karang. Mangrupakeun jurus pinunjulna bisa ngancurkeun kana karang, ngancurkeun batu naon melah anu sifatna teuas bisa diancurkeun ku leungeun, ku suku, malahan mah ku sirahna diruntuk. Jurus runtuk karang aduh ngebahayakeun we. Urang tadah ke ku jurus bara geni atawa ku jurus bara banyunya. Tuh ku bahasia we teh balah. Ya, cilung kiruntuk harita loncat. Langsung harita dibaskeun dengan katuh jeung kencana kana sirah si Pohang. Si Pohang malicet gila plos harita. Ngeplos panarajang kiruntuk nu kahiji. Seak narajang deui gila plos deui nu kadua geus sarua ngeplos. Pontong papalcetan atuh jadi goblok. Ya, cilung kiruntuk harita loncat. Itu jeung kitu bae harita. Lakulila si Pohang teh damanya papalcetan bae ngabenung kana panarajangna kiruntuk. Ayo keduk teas cerik-cerik. Harita mah kiruntuk ngacerig-cerig menurut katukang kana dua lengkahna. Kiruntuk ngarmancu ka harita. Akara harita bantur kakuatan jeung si Pohang jajaka ngora. Manehanana aduh mundur dua lengkah. Dan uga elbo dadahaon sia teh Pohang ngajadikeun aing mundur katukang dua lengkah. Ilmu mah ilmu biasa ki. Ya mah meureun keur mujur we. Keur hade we meureun ieu mah ye. Ditulungan kuno kawasa jiga nama ki. Apaan bieu si gadung oge nepikeun ka Namru nah. Jika jiga nama keur aya di pihak kuring ye. Kaunggulan teh. Yor lah maju diki. Aing dik maju deui goblok sia setan kujuk sia. Ya. Cerilat kiruntuk harita narajang leuwih kanceng tinimbang tadi. Udah pengadius bang baraan jurus runtuk karang teh pikiraneun. Si Pohang harita nyoba ngaduan kena perep katuhuna. Diruntuk kulengan katuhuna deui. Nah bakal sarua nasibna seperti halna batur kekuatan yang si gadung atawa sebaliknya. Baturokan kekuatan geus bisa disikahan deui. Hiu keduk teas juluger. Ada terjumantara ngepledag harita kekuatan. Seuneu meningkeun ka ngaburicak ngabaranyai. Tetela sangkan si Pohang nama beda. Justru kiruntuk harita tangga gorowo. Aduh. Panas anjing. Aduh. Kiruntuk kekerepengan harita leungeun katuhuna dikepes-kepes lantaran panaseun. Si Pohang ngagunakeun jurus barageni bantruk jeung jurus runtuk karang. Sakuduna mah leungeun si Pohang teh ngabledag hancur, tapi ieu mah pagen teu naon-naon. Si Pohang geus ngarti ayeuna mah cai talaga herang teh geus nambah kana kakuatan dirina. Mun si Pohang ngaguju barde kana cai talaga, maka bakal ningkat deui kakuatan teh kitu jeung kitu bae. Sabebasna we pikeun si Pohang mah. Tetela. Cai talaga herang teh geus nambah kakuatan ieu mah. Beda ieu mah. Tadi mah panas, jeung tadi mah asa nyeri leungeun teh. Tapi ayeuna mah geuningan si runtuk anu eleh. Bener ieu. Bener ieu mah ye. Cai talaga herang teh boga kakuatan. Nuhun Ratu Rara Demit. Nuhun Allah Subhanahu wa taala. Paratos maparinan kekuatan ka diri abdi.
Itu gerantes nasi pohang dina waktu harita. Ngerasa bunga lantaran manehanana cikaneh unggul. Dan leun aing asa potong aduh jeung panas di ngarerabi kana awak. Goblok si pohang boga elbow dan naon cenah ya. Aduh. Haluk aing mah ya. Dikieu-kieu mah jigana aduh. Kudu ngerahkeun sakabeh kekuatan ieu mah. Rakata kiruntuk harita ngagunakeun jurus runtuk geni ayeuna mah. Gabungan jurus runtuk karang jeung runtuk geri jeung runtuk geni harita ngagelater badan kiruntuk. Lengan katuhna masih kene jurus runtuk karang rengan kancana runtuk geni. Si pohang jurus bara geni lengan katuhu jurus bara banyu lengan kencang. Seak harita kiruntuk narajang. Si pohang tadi antep langsung dibendung di bae. Hiu keduk das. Jarik jeg. Kiruntuk harita ngajarik jeg deui. Dina kayan ngajarik jeg kitu si pohang harita ngolepat ngacurelat ngeblesat langsung narajang ngagunakeun eta jurus. Barep katu kanca sing blesat. Kiruntuk mongun ari kudu kabenangan ku eta jurus mah langsung disilangkeun dengan katuna. Ngabendung puterajangna si pohang. Hiu keduk das. Jarik jeg. Kiruntuk harita ngajarik jeg di berejeng ngerasakan kanyeri dina pigelang lengan katu kencana. Si pohang papalijatan kokolepatan harita nyaho-nyaho geus aya di gigireun kiruntuk. Hanteman demi hanteman harita kena badan kiruntuk geus teu bisa disingkah deui. Yuk jebrot jerbet jedak. Dalik da gubrak kiruntuk harita mebet kana taneuh. Korejat kiruntuk teh udang deui. Manehanana ngatur napas nah heho da bangun ripu atuh ketambah di geus kolot kiruntuk teh. Beda jeung si gadung tadi, si gadung mah napasna teh malahan mah dekat tempo capeun dina waktu tarung jeung si pohang. Tapi kiruntuk mah harita pake ripu we manehna teh. Si pohang ngeureunkeun lengka, ngeureunkeun gerakanana, ngeureunkeun seranganana. Mereka sebutan pikeun kiruntuk sangkan bisa pancuh nangtung deui. Cok we ki. Cok lah. Aki mancukeun tangtungan heula ki sok we eta mah ki. Ulah rusuh tarung jeung kula mah kalem we ki sok. Kalem. Gadeng jatuh babacot goblok. Tong babatos si haji. Kiruntuk harita iklan pigelang lengka katuhuna ku lengan kenca pilih ganti ngusap-ngusap kana pigelang leungeunna masing-masing. Datela lain saukur diusap, eta teh usapan sangkan leungeunna cager deui. Aing basi keneh mampu jeung basi keneh loba jurus bang. Tong sombong sia. Wal tong sombong. Saha nu sombong eta ah. Tadi ge teh sombong, anu sombong mah aki tadi ge. Hayang modaran kuring. Yalah, tengah ke modaran. Ragata kiruntuk harita ngagunakeun jurus las-las mega mangrupakeun jurus anu bisa ngaleungit. Katambah di poek dina mangsa alam peuting harita. Lumangsung tarung tadi teh geus lila. Dina waktu harita nunjukkeun pukul 10 peuting. Saraba bencet siang ciamang geus teu denge ku si pohang lantaran fokus tarung ngalawanan kiruntuk. Kiruntuk ngadadak ngaleungit tina tetepan si pohang teuing ka mana da jurus las-las mega. Dina kayan kitu kiruntuk ngarajang harita ka si pohang ngagunakeun jurus las-las mega teka tampo ku cirim si pohang. Teka tampo cirim si kiruntuk teh ku si pohang nyaho-nyaho harita. Hiuk cubet. Dada si pohang dipindo ku kiruntuk. Kayak dag harita mundur. Kiruntuk ngahantem kana tonggong si pohang. Hiuk cubet salontot. Si pohang harita teh nyolontot. Gubrak nyusut kana taneuh. Gorentel si pohang harita dek hudang deui. Akara hudang harita dipindo pundukna. Hiuk cubet gubrak harita kana taneuh. Si pohang harita nangkuban. Gorentel si pohang harita ngagorentelkeun di badanna. Sieun harita ku kiruntuk. Si pohang macukeun tangtunganana berjeng culang cileung culak luak liuk nitenan kana sabeudeurna pertempatan. Di mana posisina kiruntuk teu katempo ku si pohang satik-tik acan. Lurus las-las mega memang hebat bisa ngaleungit badanna kiruntuk kalipudan ku mega. Edas. Ngagunakeun jurus ngaleungit aki-aki teh kurang ajar ieu mah ya.
licik sia kieu kepeot. Ngagunakeun jurus ngaleungit atuh sia teh kehead. Tanggal aing tanggal ieu. Si Pohang harita ngawatek jurus barakilat mangrupakeun jurus anu bisa nyameran ka musuh ku kilatna. Ragatak puricak beranyai badan si Pohang harita bebarcakan bernyayan. Tadi mah eta jurus teu fungsi ka si Gadung mah. Tapi susuganan we ayeuna mah dageus teuleum dina talaga fungsi buat ting ka Kiruntuk mah. Kiruntuk harita ngeblesat narajang deui eta katampo ku si Pohang oge. Tapi jurus barakilat harita langsung narajang nyahueun yen eta teh jirim Kiruntuk. Aya kana sameter deui jirim Kiruntuk teh narajang nakeuna kana badan si Pohang langsung dihantam ku jurus barakilat. Hiuk sauk kuku beracak betak. Beracak cilebet. Kiruntuk harita ngaguageun padas. Cileung si Pohang harita ngadeketan kana badan Kiruntuk da kadenge bieu sorana ai jirim nama teu katempo. Barakilat harita langsung ngablesat di bae narajang, beracak cilebet terus-terusan dihanteman badan Kiruntuk teh ku jurus barakilat. Si Pohang nyoba-nyoba narajang susugan we cenah da teu katempo atuh. Ngagunakeun jurus barakilat dipuseurkeun kana peureup katu kencana. Sauk yuk Subet, kena pisan harita teh kana badan Kiruntuk nganting palbah mana da teu katempo. Kiruntuk ngagurowokan daruan badana harita langsung nyajengkang ka tukang gedebut harita mebet kana taneuh. Marejat Kiruntuk hudang deui, anti ku kebal eta aki-aki hudang di bae mun geus kabeunangan teh. Kumaha Ki? Nyeri Ki? Lumayan lah. Kalau boy siap hebat Pohang. Hebat lah sia kieu mah. Aing geus berakali ya. Kebedangan. Jurus aing emang katempo geus ya, ha? Teu katempo ah. Jurus aki hebat. Katempo kuring. Tapi sora jeung tenaga mah kadenge. Napas ge kadenge ena mah Ki. Sok lah narajang di belah mana Ki. Kiruntuk ngatur napasna, ngatur deui kana tenaga lapisna. Sanggeus kitu mah curilat narajang di ka si Pohang. Ku si Pohang ena mah bisa karasa ka tenaga lapis Kiruntuk harita ngablesat ti hareupeuna. Masih ngagunakeun jurus barakilat harita ngabendung penarajang Kiruntuk. Hiuk keduk das baracak cilebet. Kilat harita nyamaran kena badan Kiruntuk malahan mah harita nyamaran teh kana sirahna. Atuh buuk Kiruntuk harita ngebul lantaran dihantam ku jurus barakilat milikna si Pohang. Dan memang aneh pikeun si Pohang mah seperti si Gadung di bae. Jirim Kiruntuk teu hancur. Beda jeung jirim si Landora jeung si Borsoan sakali ngabledag langsung hancur pan. Digelang leungeun si Landora ge harita langsung hancur langsung. Aburi sating ka mana lah. Ka mana-mana cigan teh sumebarna ge getih daging jeung tulangna ting ka mana. Tapi harita mah Kiruntuk tagen, si Gadung oge tadi tagen. Terus barakilat can mampuheun ngabinasakeun Kiruntuk. Kiruntuk memang ngaguak harita teh lantaran panaseun, bogna oge harita ngebul. Lila Kiruntuk harita loncat ka tukang, bari jeung ngusap buukna. Anu ngebul kaambe bau hangit lantaran kabenangan ku jurus barakilat si Pohang. Aduh, eta buuk Ki kahuruan. Aduh. Eta buuk teh kahuruan. Aduh. Aya ku aya ge mah. Tuluykeun deui ke jurusna ye. Dek dipetakeun deui jurus anu bieu ge, hati-hati ye ge. Iya. Ayeuna mah si Pohang anu narajang, blesat. Langsung narajang ka Kiruntuk oge can siap harita. Panehanana kalahkeun ka ngeprakan buukna bae. Jika juga nu mung karerab eta buuk. Kiruntuk anu harita pancunangtung masih keneh dina jurus les-les mega teu katempo ku jalma sejen mah, tapi ku si Pohang mah bisa karasa. Kakuatan Kiruntuk teh memang aya di hareupeuna pancunangtung. Jurus barakilat harita terus-terusan nyamaran kena badan Kiruntuk harita kaget si Pohang tebet narajang ka dirina da tadi mah maihanana terus-terusan narajang ka si Pohang. Beracak cilebet.
Untuk harita gogoakan terus-terusan disameran ku jurus berakilat milikna si Pohang. Si Pohang harita teh asupkeun buah panenggeulna kana dada jeung kana beungeutna kiruntuk. Sauk yuk cubet jebrot. Dayagdag gubreg. Kiruntuk harita ngagedebut kana taneuh. Napalabah ngagedebut nama harita cirim kiruntuk teh katampo deui ku si Pohang. Jurus lasas mega cigana teges teu digunakeun ku kiruntuk. Wagunana digunakeun oge da katampoeun atawa kanyahoan ku si Pohang. Ayeuna deui kumaha ki Sok atuh nangtung deui kitu. Masih kene penasaran lain jeung kuring sok. Maju deui. Kiruntuk harita can nangtung manehna ngagoler. Dina kayan ngagoler kitu kiruntuk maledokeun senjata rahasiana mangrupakeun jarum racun aya kana opat sikina eta teh jarum emas racun ngebahayakeun pisan mun teu mah geuna ka si Pohang. Belesat. Opat jarum harita sing belesat. Tapi da wagunana lantaran jurus berakilat nyahoeun langsung disamer ku eta jurus. Bledak. Jarum teh hancur paburisat, hancur jadi lebu. Aduh, licik aki mah. Tong gitu ki ari satria mah, lain gitu carana. Mun bener-bener satria tur jago mah, lain ngabongohan gitu, lain atuh. Lain gitu ki, lain. Parajat kiruntuk harita teh hudang, manehanana dadalik degan. Dalungleng jigana teges kabeunangan ku jurus barakilat. Tong sombong sia teh Pohang montong sombong goblok sia teh. Montong sombong ai jarum basa eleh goblok aya kana jurus aing jurus simpenan sia. Ada. Ragata kiruntuk harita teh ngagunakeun elmuna, lengan katuhunna harita dikaluhurkeun, jiga-jiga anu manggil bae, manggil sanjata rahasiana. Berasat harita aya cahaya tina dampalengan kiruntuk jang elek harita jadi pedang. Eta pedang teh disebutna pedang runtuk geni milikna kiruntuk. Aduh, boga pedangnya kitu. Jika-jikana memal teu raki ka kuring eta pedang teh. Wah, can dicoba mah can dikajawan goblok sia. Tong sombong jadi jalma papontong sia. Hiat, kiruntuk langsung harita teh loncat. Ngadikeun atau nibaskeun eta pedang runtuk geni teh kana badan si Pohang kana sirahna si Pohang. Si Pohang harita teh ngakilekeun badanna saeutik keplos panalajang kiruntuk harita ngepos eta pedang teh nyamer kadeukeuteuun badan si Pohang ditampokeun bae ku si Pohang tidak teu keuna ka handap harita. Geuna saeutik kana taneuh geus kitu harita ditibaskeun dikade-kadekeun jirim si Pohang kitu jeung kitu bae. Tapi edas jurus barakilat oge teu cicingeun harita nyameran kana eta pedang. Peracak, cilbet. Eta cahaya teh geuna pisan kana pedang kiruntuk. Tapi da sarua pada hebatna eta pedang teh. Mandung kekuatan panas eta pedang teh. Malikan malahan mah ngageter semu hurung semu koneng. Sawak hiu kuk jilang si Pohang harita luncar. Keblas panarajang kiruntuk harita ngapos. Itu jang kitu bae aya nama kiruntuk terus ngarajang ngarangse ke si Pohang. Sawak hiu kuk kilak plos. Si Pohang harita kulak-kilak nyingkan kena panrajang na kiruntuk. Ya kulantaran kiruntuk make senjata rahasia, make senjata gagaman anu ampuh. Si Pohang oga harita nyambat keris demit warisan ti Ratu Rara Demit. Baracak tina leungeunna harita ngaluarkeun cahaya. Salagedeg harita keris demit kaluar dina dampaleungeun si Pohang. Keris demit harita semu hurung di sarua ngaluarkeun cahaya seperti kilat bae. Si Pohang dina waktu harita nocoskeun eta keris tina jarak anu jauh tina jarak anu anggang. Badan si Pohang jeung badan kiruntuk teh aya kana 7 meterna. Barasat tina keris demit harita ngaluarkeun cahaya bodas. Kiruntuk harita teh kaget, manehna buru-buru luncat cileng, cileger. Eta cahaya teh keuna pisan kana taneuh menikeun kaancur paburisat. Baracak deui, cileng, cileger, kitu jeung kitu bae. Kiruntuk harita kebisaeun langsung narajang ena mah lantaran terus-terusan ditarajang ku si Pohang. Allah, rantos waktosna para kaum dangu. Berjengkantun kasadayana, insyaallah dinten anjing urang teraskeun deui.
Simkuring ngaturkeun harebu-rebu nuhun kasadayana anu teras-terasan ngadangukeun kana ieu carita kana ieu dongeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.